Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngalajengkeun hancagarapan ngalogat kitab Qomi Uttughyan ala mandhumati syu'bil iman bagian halaman 15. Qolal mu'alifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharaini amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa syu'batul hadiyata wal arba'una jeng ari cabang iman anuka 40 hiji. Eta al-ihtirozu ngaraksa anil la'bil manhiyi tina ulin anu dilarang kalkimari sapertikeun kimar wazzamaroti sareng zamaroh wassofaroti jeung sofaroh walautari jeung autar. Falkimaru mangka ari kimar bikasil kofi kalawan dikasrahkeun kofna dibaca qi qimar. Wahwa sarang ari itu kimar eta mugholabatun anu ngalindihkeun biakhdil mali kana nyokotna harta fi anwa illabi dina pirang-pirang warna ulin-ulinan atawa game cekurang wayna. Wa zamaratu sareng ari zamaroh hiya eta ari itu zamaroh eta ataghoni ngalagu binahwil kosobi kalawan umpamana kosob atawa awi ditiup. Wa sofaroh sareng ari sofaroh hiya eta ari itu sofaroh eta ataghoni ngalagu binahwi warokin nabati kalawan umpamana daun pirang-pirang jajadian. Wal autaru sarang ari autar hiya eta ari itu autar eta khuyutun pirang-pirang tali fi audin nu aya dina kai luhureun kai. Faqaulu nadhim mangka ari kawalna tanapi ucapan anu nga nadzom waziyu waziya lapad waziya bikasri zai kalawan dikasrahkeun zaina wa tasdidil ya'i sareng ditasdidan iya'na ma'tufun eta anu diatafkeun ala qaulihi kana dawuhanana ki nadzim tu'aman lafad tu'aman wal muradu sareng ari anu dimaksud bihi ku itu lafad ziya teh eta al-libasu pakaian wa qauluhu sareng ari dawuhan ki nadzim lahwalahwan jeung lafad lahwan walahwan mansubun eta teh anu dinasabkeun ma'tufun tur anu diatafkeun itu lafad aydon deui ala qaulihi kana dawuhanana ki nadzim ta'aman lafad ta'aman. Wallahu a'lamu bissawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.